Cangkangna nu 10 senti. Ukuran 7. Oh, halus tuh. Eh bener. Apa ya anjing kan tau mah tuh ya Allah mah. Kan baik yang meuli ayo lo. Meuli deui da bos tuh loba oge ah. Yak naon. Pak Herman masuk api api wow. Oh. Pas moal. Ayo sok. Oh. Taruh taruh. Jajan budak jeung rokok dibeulakeun mana? Rokoknya. Oh. Jajan budak mah 200 barang ini kerewek mah. Di rokok 25 Oh, tadi kan cengkok. Naon? Borong. Borong lain. Berapa? Seribu. 100. Au. Ribu aing mah tol hungkul beak pego.